Saya udah hurungkeun. Salami kieu. Sarona cenah ieu. Itu diganti sarona geus sarona dongeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah urang tiasa tepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Mangga atuh nyangageun Dedemit Curug Sanghyang. Ieu dongeng karangan Kileuksa. Sok mangga mitra kaparayun sadayana. Sampurasun mitra, wilujeng manco di channel resmi Mitra Dongeng Mambauna. Kada hilang jempol sareng subscribe-na supados channel ieu langkung anjeun mitra. Supados dongeng kesembuhan tiasa dipedar sadayana komplit mitra. Mangga wilujeng manco. Aku naon maneh Juma? Make jeung malaweung sagala siana teu nya ka anak jeung pamajikan. Bah janta amekeun. Wani kituna teh da pamajikan Ki Juma di bah janta. Ampura bah, kuring teh kaweur, hate teu puguh rasa sabab kuring boga pirasat. Kajadian nu tumiba ka urang lemur dungus teh dimimitian ku kajadian harita teh. Nyaeta basa si Jalil disiksa ku kuring. Pasti si Jalil teh nyeri hate. Nya males teh ku cara kitu. Cek Ki Juma sakalian ngebrehkeun eusi hatena. Jadi mun kitu mah kacurigaan urang teh tamplok ka si Jalil. Cek palebe dari anaker. Wajar mun tamplok ka si Jalil teh atuh palebe. Tapi kudu aya bukti anu nyata atuh urang teh bisa nuding kitu bae. Nu matakeun bae tong hayang nyihok anu naon teh ngonang si Jurig. Sirikeun we bau naon gitulah buahna. Dan nu melak bonteng mah moal ngalaca be meureun. Cek Mang Rusman Mairan. Bener Rusman, bener pisan Rusman tah kitu euy. Bah janta ngahulang. Hatena rada ngageter inget kana kajadian nu geus kaliwat. Basa manehna kadatangan ku Jalil nyu. Nya harita teh rumasa ngahina jeung ngajejeleh ka Jalil. Ari ayeuna ngadenge kitu ti Ki Juma atuh meuni bingung. Jiga anu kaduhung. Ayeuna kumaha atuh Aki? Cek lebe bangun teu sabar hayang meunang putusan. Nah kudu kumaha saterusna. Ayeuna mah geun bae sing tenang. Sing tenang. Cek pangrasa Aki moal aya naon-naon deui sabab tadi geus kasaksi ku sararea. Nu jadi ulun-ulun pangacau da geus kacerek. Geus dibawa ka nagarana. Muga-muga we sing aman, sing tentrem, ulah aya di kajadian naon-naon. Yang huna tuh kitu mah nanging manawi Aki teu kaabotan kumaha lalakon di nagara siluman teh Aki. Nah geuning manilami. Palebe beuki panasaran. Nya kuring hayang nyaho yeuh. Cek teh. Kuring sorangan anu milu langsung ka ditu can pati ngarti puguh oge. Ki Juma milu nyarita. Nya heug. Ku Aki rek dibejakeun lalakonna. Kieu geura. Darak-dak Aki Wiraga teh nyaritakeun perjalanan ka nagara cadas teuas. Di nararaga napungan Nyai Ratu Lenggang Kancana, Ratu Siluman anu ngawasa Ki Jalak Roncenak. Diterangkeun jalan-jalana sakumaha nu kaalaman tadi, saksina aya Ki Juma. Nyata kitu eta teh kasaksian ku kuring, tapi nah geuning bet jiga di urang. Manusa bolongkotan kacirina teh jiga-jiga siluman. Nah, da kitu biasana oge. Eta mangarah urang bisa hubungan, lancar nyarita, lancar ngajukeun paniatan. Saha eta Ratu teh Aki? Nyai Ratu Lenggang Kancana nu ngageugkeun nagara cadas teuas. Siluman bager eta mah. Jeung Aki ge nyobat. Pokona mah ulah salembang. Sabab siluman anu ngaganggu ka urang teh rakyatna. Tah ayeuna geus ditewak ku senapati. Dibawa ka nagara narek dijagrakeun ka pangadilan. Cek sarareat meuni saur manuk akhirna mah ngarti kana jujutanana. Plong hate palebe teh ngemplong bunga ari geus ngadenge kitu. Atuh geus kitu mah derweh ngobrol ngaler ngidul nyaritakeun pangalaman masing-masing. Lantaran dina peuting eta mah sakur nu ngariung di dinya pada boga pangalaman. Nu karunya mah bah janta loba manggih kasieun jeung kareuwas. Cacak mun teu dipapageun deui mah kumaha boa.
Tapi akhirnya jadi bahan gogonjakan. Didinya teh rame ting barakatak anu seri. Cag tunaheul. Ayeuna urang kocapkeun deui, lalampahan Kipatih jeung Kirangga katut para prajurit siluman ti nagara cadas teuas. Harita teh keur aya di setengahing perjalanan. Tarumpak angin bari mawa boyongan. Nyatana Ki Jalak Roncenak anu geus hianat sarta ngalakukeun kajahatan anu kacida di benduanana ku Nyai Ratu Lenggang Kancana. Sora angin ngaguruh di Jomantara ngajugjug ka nagara cadas teuas. Akhirna jog anyog kanu dijugjug sarerea geus turun ti Jomantara. Ki Jalak Roncenak dibarogod digiringkeun ku prajurit. Manehna ngeluk tungkul semu alum. Ayeuna mah kakara-karasa yen dirina teh teu punyul-punyul teuing. Da geuning aya deui anu ngaluhuran kana elmuna. Jalak, ayo lembang siap. Maneh rek dijagrakeun ka pangadilan. Sabab maneh geus bukti tengkok sembah ngijing sila. Hianat ka Gusti Ratu. Kumaha wani ninggalkeun kewajiban. Cek Kipatih bari jeung rada keuleum ka Ki Jalak Roncenak. Nu diomongan teu nemalan ngarumesakeun salah, terus we leumbang. Wajahna mah dikubruskeun kana seuneu 5 tahun malah. Cek Kirangga. Nya eta mah kumaha putusan Gusti Ratu. Cek Kipatih. Para prajurit gereang ngaromong kabeh mika ceceb ka Ki Jalak Roncenak. Ngewaeun ku kasombonganana, ngewa ku kasarakahanana, jeung hianatna deui. Puguh we ceulik Ki Jalak Roncenak teh asa panas. Lantaran nu ngomongkeun ka manehna teh lain tukangeun, tapi langsung kadenge ku ceulik manehna. Tapi kalatar karaton teh masih keneh recok nu ngaromong ngajejeleh Ki Jalak Roncenak. Barang kok kakaraton heab hatena panas. Ya jantung ratu geung. Sieun jeung kasawang bakal narima hukuman anu berat. Heup, eureun heula kabeh. Kaula jeung senapati rek ngadeheus heula ka Gusti Ratu. Cek Kipatih bari ngacungkeun leungeunna, reg atuh sarerea eureun. Harita keneh Kipatih jeung Kirangga arasup ka karaton, dijajabkeun ku gulang-gulang duaan nu samakta pakarangna. Baranggok ka padaleman kasampak teh Nyai Ratu Lenggang Kancana keur ngariung jeung para pangagung. Malah hakim tinggi jaksa agung araya dirinya keur diajak badami ku Nyai Ratu. Sampurasun. Kipatih uluk salam. Sarerea ngareret ka tukang anabreh Kipatih jeung Kirangga anu datang teh. Nyapuguh sarerea ge bungaheun hayang geura nyaho kana hasilna. Bagi Paman Pati sumanggalingi. Dawuh timalan Gusti, hatur sewu nuhun. Seleuna brek Kipatih teh deku dibarengan ku Kirangga. Duana nyembah ka ratu metakeun tata krama ka raja. Para menak jeung para pangagung nagara Simpe teu aya anu ngaromong. Bagja temen Paman Pati, kaula teh geus lila nungguan ka cidang ngarep-ngarepna kana kedatangan paman. Jerap rak laporan, nah kumaha kaayaan si Durjana teh Paman Pati? Nyai Ratu Lenggang Kancana mariksa. Cedok Kipatih teh nyemah. Kaula nun Kanjeng Ratu. Mujahatna parantos kapendak. Telepat tina taksiran geuning si Jalak Roncenak anu hianat ka gambaran teh. Nanging teu kedah janten emutan. Ayeuna parantos kacer. Bagja temen syukur Paman Pati. Mana si Jalak geura bawa ka dieu. Ulah dilila-lila. Kaula geus hayang geura tepung. Sok bawa ka dieu. Nyai Ratu katara bungaheun, tapi sekaligus amek ka Ki Jalak Roncenak. Harita keneh Pati jeung senapati unur ti payuneun ratu sejang hadapkeun Ki Jalak Roncenak kana sidang karajaan. Tekung silila bus Ki Jalak Roncenak ka jero karaton dipapagkeun ku sorot panon Nyai Ratu anu galak bangun bengis. Malah para pangagung nagara oge kabeh nganaha-naha katara tina sorot panona bangun anu ceuceug naker. Ki Jalak Roncenak ngeluk tungkul leungeunna nyandang tatali brek deku payuneun ratu. Beungeutna sepak pada mencrong ku sararea. Ki Jalak Roncenak hatena peot, awak anu sakitu jangkung gedena teh asa lembut. Tesangka horeng maneh anu ngacaukeun nagara manusia teh Ki Jalak. Andika geus kumaha hianat ka kaula, dipercaya ngajaga kudang jimat kalawas ka alam manusia bari jeung ngayakeun kekacauan.
kurang ajar mana jalak, kurang ajar. Nyai Lenggang Kancana ngabudalkeun eusi manah katara mani kekerot socana molotot. Sakur nu hadir jempling teu aya anu wani ngomong. Ki Jalak Roncenak sieuneuh pisan ku ratuna teh. Kahijina memang rumah salah, kaduana memang serab ku keagungan ratuna. Ki Jalak geus ngharepkeun salamet, geus ngarep-ngarep hukuman gede ti ratuna. Paman Pati, samemeh si Jalak diajukeun ka pangadilan. Kaulah hayang ngadenge heula lalampahanana di alam manusia. Nah di mana katewakna? Keur naon jeung kumaha deui? Nyai Ratu mencerong ka Kipatih. Sedok Kipatih nyembah, kaula nun Kanjeng Gusti unyuk sumangga. Mun mang bade ngadadarkeun perjalanan nalika nangkep si Jalak Roncenak. Mitra kaum dangu derek-dek atuh Kipatih teh nerangkeun kajadianana dibejakeun kabeh. Najan ti mimiti teu milu perang tapi nyaksian ti awang-awang kabeh ge imet ka kitena. Tapi kabeunangna sarta dibawa ka karajaan nu akhirna ayeuna ngabagug payuneun ratu. Tah kitu kaula nun Gusti. Kipatih mungkas caritaanana. Kurang ajar. Nya bener lain angkeun lamun kitu mah. Tersangka anak itu kami kabar jauh percaya apa penggawaan hianat mengkabe penggawa kieu kalakuan anak ieu negara bakal hancur. Mitra sakur nu hadir jempling eueuh nu wani mere komentar. Ki Jalak Roncenak beuki peot hatena. Biuk ge asa teu napak bujurna rerempodan mani asa eueuh beungetan bakat kuwirang. Eta menjaksa ulah dilila-lila kariksa heula eta si Jalak kumaha manehna teh karna bisa kitu engke hasilna terangkeun ka anggota sidang sabab sidang si Jalak Roncenak ulah dingge langsung bae ayeuna. Bari ngareret ka Jaksa Agung anu geus dionang kita tadi kene. Imalan barang tos katampi Gusti Ratu. Sumangga sejadi estokeun pisan. Nya, rak, geura laksanakeun. Mitra atuh harita keneh Ki Jalak Roncenak dibawa ka hiji rohangan dikawal ku gulang-gulang gek sinadiuk disanghareupan ku Jaksa Agung anu ditambah ku anak buah. Harita keneh papariksa teh dilaksanakeun imet taliti teu aya anu kaliwat. Ki Jalak Roncenak teu hayang bulat beulit caritaan sabab manehna sadar moal aya anu ngabela lantaran geus jelas salah sarta katewak ku senapati teh keur aya di alas manusia. Cicing di hiji imah anu keur didodoho nyawana. Atuh sajalan terahna diterangkeun kasalahanana diaku teu di dinding siloka. Nya lancar papariksa teh teu bulat beulit. Jaksa bungah sabab tugasna karasa lancar. Sanggeus dicatet sagala rupana sarta geus tarapi pok jaksa teh ngandika, Jalak, kaula mamancen tugas ikeun mariksa andika. Ari anu bakal nangtukeun hukumanana hakim tinggi jeung Gusti Ratu." Kitu cek jaksa. Tapi Ki Jalak Roncenak teu nemalan. Manehna mah geus pasrah rek kitu rek ieu ge kumaha behna bae. Geus kitu mah Ki Jalak Roncenak teh dibawa deui ka payuneun Nyai Ratu Lenggang Kancana. Brek deku ngeluk tungkul semu alum sedengkeun para menak jeung pangagung nagara caralik ngaberes sejak nyaksian sidang gede. Hei paman jaksa, kumaha hasilna? Nyai Ratu ngamimitian mariksa. Kaula nuhun Kanjeng Gusti. Leres pisan Ki Jalak Roncenak teh milampah jahat. Numutkeun pangakuanana manehna teh kantos kasungkingan hiji manusia nu ngaran Aki Kasam. Eta aki-aki teh mawa injuna anu minta tulung ka Ki Jalak Roncenak sangkan di bahagan cimat
anu bisa nyumponan sakabeh kahayangan. Di dieu Ki Jalak Roncenak sidik pisan sulaya tina janggina sabab teu karana aya izin ti gambaran. Ki Jalak geus kumawani mawa eta manusia ka kudang jimat. Kasalahan kadua geus nyumponan kahayangna manusia ku jalan masalahkeun jimat watu geuning nu sakuduna dirusiahkeun. Katiluna ninggalkeun pancen jul tugas kalah ngaleos ka alam manusia atuh kaopatna di alam manusia ngajalankeun kajahatan nurut kana pamenta manusia bugosna sababaraha manusia jadi korban. Kalimana nalika ditangkap ngalawan sakitu kalapatan Ki Jalak Roncenak teh kanggo mutuskeun hukumanana sumangga jangakeun ka kersa gambaran. Cedok jaksa teh nyemah jep jembling teu aya anu nyarita. Meunang sajongjongan mah sarerea oge jempe. Sedengkeun Nyai Ratu Lenggang Kancana katara kakerot bakatku amek. Raraina geuneuh lir beusi atah beuleung. Socana muraleng ka Ki Jalak Roncenak mengeluk tungkul kawas bueuk meunang mabu. Sanggeus rada lila ngong Nyai Ratu teh ngandika deui. Jalak Roncenak, nah bener eta pangakuan teh kitu? Gusti sadaya-daya rumaos nuhun. Paman Hakim, geraklah hukuman tibankeun hukum anu pantes pikeun si Jalak Roncenak. Nah atuh dikumahakeun eta kasalahanana mali numpuk kitu. Gusti teu wantun ngalalangkungan nanging upami mumutkeun kana palaturan si Jalak Roncenak teh kedah dibuang ka dasar sagara anu pangjero-jero. Lamina 1000 taun ulah aya anu baturan ulah aya anu lempoan. Kitu tenggal hakim bari nunjuk ka Ki Jalak Roncenak. Atuh mani ngagebeg Ki Jalak Roncenak teh beuki ngeuluk we tunggu. Tapi putusan anu pamungkas ayana di Nyai Ratu Lenggang Kancana. Harita rada kerung lantaran mun dihukum ku cara kitu moal aya pisan belana ka urang manusia. Mangkaning Ki Jalak Roncenak teh geus ngarugikeun ka urang lembur dungus. Paman Pati, oge Paman Hakim, kaula ge dasarna mah satuju kana eta hukuman teh satuju. Sabab itu aturanana anu dijalankeun ku urang. Tapi coba pikiran deui sabab ieu mah kasalahanana ngabalukarkeun karugian pikeun urang manusia. Buktina anu tuah teu dosa jadi binasa. Mangkaning eta teh anak injuna sobat kaula nyatana agi diraga. Cik pikir sakali deui nah mana anu leuwih hade ngan sidik ari si Jalak mah perlu menang hukuman anu berat. Da jelas geus gede teuing kasalahanana. Upami kitu mah Ukmang sejanyangakeun bae ka kersa gambaran. Margi teu aya lepatna upami Ki Jalak Roncenak diputuskeun hukumanana ku gambaran. Ki hakim seren sumeren usejen ukur nyaksian. Ulang atuh Nyai Ratu Lenggang Kancana teh ngahuleng. Anjeunna mikir heula naha hukuman anu mana nu sakira matak nguntungkeun ka sararea. Jalak Roncenak mani deg-degan kesang tiis nyorolok. Diuk ge asa teu napa. Akhirna pok Nyai Ratu Lenggang Kancana nyarita deui. Paman jaksa, Paman Hakim, Paman Pati, jeung sakumna para enak negara. Reungeun ku sararea kaula rek nantukeun hukuman keur Ki Jalak Roncenak. Teang mending guru naremalan nyakseni. Yep jempe deui.
hukuman anu pernah pikeun ki jalak rencana ku kaula rek dibuang ka marsapada teu meunang cicing di negara cadas teas waktuna moal ditantukeun ku kaula ketika iraha bae ngan minangka watesna mun si jalak geus bisa bebela ka manusia minangka keur nebus dosana tegas lagi lamun ki jalak rencana bisa ngabakti bisa ngahula kawa bebela ka manusia eta hukumanana bakal bebas sata dosana dihampura ku kaula ngan syaratna kudu ngabela kanu cilaka ngawula kanu tunggara ngabakti ka manusia anu sajati mun ngawula kanu jahat eta mah bakal tambah deui hukumanana tah sakitu hukuman ti kaula ger atuh sarerea teh surak jeung keprok atuh malah ki jalak roncenak oge cengkat ayeuna hatena rada ngemplong sabab dianggapna hukuman anu kacida enteng tek pikirna najan kudu ayeuna ge bisa bebela ka manusia mah ngan rek ngomong teh bibirna asa rapet hese ngucap ukur nyembah tanda narima kana putusan ti ratu Kalanun kanjeng Gusti mangga ngiringan sejak satuju pisan. Syekh Hakim bari nyembah kumaha pamani paman jaksa Lebih baik Gusti ngiringan sapagersa. syukur kasaraya tapi kaula perlu nanya ka jinisna nyatana ki jalak rencana anu bakal nandakan hukumanana ki jalak kumaha diterima kumaneh Lengang kanjeng Gusti katambi wastakali nampi dulu. moal kaduhung atawa aral Wah Gusti, wah. temalna manitanes syukur bagja kumanjang awas sumpah siluman temenang dirusak temenang dirempak awas ulah nurutan manusia mah hari sumpah diganggu tapi loba anu ngarempak urang mah tong pipiluan tong nurutan manusia sumpah siluman mah ulah wani aya ngarumpak geus kitu teh kitu sakali sanggup kudu sanggup sakali wani kudu wani teu meunang ngalempat cium ulah nurutan manusia sumpah teh ukur dina bibir ulah bararek manusia mah tah maneh bakal bisa mulang deui ka nagara lamun omongan kaula geus dilaksanakeun ka ayeuna hayu sarerea urang ka alun-alun kaula menta disaksian ku sakumna para pangagung negeri hayu urang ngajalankeun hukuman pikeun ki jalak rencana teang deui bae nalemalan mangga cenah mangga atuh geus kitu majung kanjeng ratu ngadeg digondeng ku dua panakawan petingan diiring ku tukang ngagebran ku kipas sutra ditukang dikawal ku prajurit petingan gep leungeun ki jalak roncenak dicekel ku gulang-gulang terus digiringkeun ka tengah alun-alun leugeudeut para menak nagara teh angkat ngalut ngungkeuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang ngajugjug ka alun-alun jalak roncenak lempang kalayan tenang beungeutna rada sepa era jeung wirang kumanehna can kabayangkeun kumaha rasana dihukum ku kanjeng ratu baranggo ka alun-alun para menak ngariung rajeg narangtung para prajurit ngabaris ini beres menit tegep atuh samakta pakarang Nyai Ratu Lenggang Kancana marentahkeun sangkan sarerea nyaksian kana naon-naon rek dilaksanakeun ku ratu kabeh geus tarapki geus siap pikeun nyaksian jalak rencana gerak kahareup andika sore ki jalak rencana kahareup dikawal ku dua prajurit brek jalak rencana deku terus sujud ka Nyai Ratu Lenggang Kancana nyaksian jempling teu aya anu wani ngomong deui Nyai Ratu teh ngandika jalak rencana mangga hade maneh kudu tarima kana ieu hukuman anu bakal tumiba sabab hakikatna mah anu ngahukum teh maneh sorangan kaula nu jadi ratu moal ngahukum kaula nu jadi raja moal nyiksa angin lagu lampah maneh anu bakal minta tanggung jawab di maneh Sadaya ngiringan Gusti geus siap tarima hukuman nantos
Pados Gusti. Ti ayeuna rasakeun kumaneh. Kerep Nyai Ratu Lenggang Kancana sidakep sinuku tunggal bari peureum mapatkeun ajianana. Di dieu tembong kasakten Nyai Ratu anu dipikakikis dipikasieun ku sakumna rahayat siluman. Barang cacap ngawatek ajianana. Hiu, aya angin ngakelebug sorakna seah ngaguru. Jagat asarek runtag, langit asarek runtuh. Sakur nu nyaksian jempe teu aya anu wani ngomong. Ngamekan oge teu sirikna ditahan. Keur kitu barasa. Ngaca eta. Aku teh salah. Keur kitu barasa. Bikin ngaca wae. Keur kitu barasat aya cahaya kilat di Jomantara nyamer kaki jalak roncenak. Les wujud ki jalak roncenak leungit cileg najang ngelek jadi orai segede inung suku utek-utekan dina jukut payuneun Kanjeng Ratu. Geus kitu rai soca Kanjeng Ratu teh beuntak terus melong kaki jalak roncenak nu geus jadi orai leutik. Leungit sakabeh pangawasana malah rupana geus disapa jadi orai. Ngong Nyai Ratu Lenggang Kancana teh ngandika. Jalak Rancena andika ukaula rek dibalangkeun ka alam manusia. Maneh bisa pulang deui kana wujud anu tadi sarta bisa balik deui ka ieu nagara. Tapi kudu nyumpanan heula janji kaula. Bral ku kaula dijajakeun. Geus kitu Nyai Ratu teh dongko kop nyokot orai teh dicekel ku leungin katuhu. Kalayan teu loba carita deui hiu puleuwer dibalangkeun satarikna. Belesat. Nah ieu ngaca. Orai leutik teh ngablesat disusul ku ngaguruhna angin. Bral jalak Rancena isuk jaganing bentong andika bakal ragrag di alam manusia. Nyayang di hiji curug anu leuwihna jero. Muga-muga andika sing betah. Mitra kaum dangu aramenak nagara carolohok melong ka orai leutik anu beuki lila beuki jauh malah mah akhirna henteu kaciri ngan ukur nyeng celak herang jiga bentang pangleutik. Les ngiles kari angin weh ngaguruh handaruan. Para penggawa aramenak nagara geus rengsek tugas kaula. Rengsek tugas urang saradea. Tah kitu hukuman pikeun kadang warga anu kubawani hianat sarta milangkah jahat. Hayu ayeuna mah urang alungah deui ka karaton. Atuh bring sarerea ka karaton deui. Geus aya di jero terus diburukan ku Nyai Ratu Lenggang Kancana. Sararea kudu bela satia, kudu nyaah kana diri jeung kalemah cai. Geus rengsek bral marulang ka tempatna masing-masing. Kabeh janji kana diri yen rek satia ka ratu sabab sieun meunang bebendu. Sieun dibuang kaluar negeri. Ari Kanjeng Ratu geus kitu mah lumebet ka padaleman cag urang tuna ulah. Bangsa siluman mah sieun dibuang kaluar negeri teh. Ayo urang manusia mah diurang utamana malah ngaharajakeun kabur teh kaluar negeri nya. Poharanya aya di Cimahi nu kitu, di Bandung aya nu kitu, di Garut, di Sukabumi, di Cianjur aya nu kitu. Rata ayanya. Poharnya. Mitra kaum dangu ayeuna urang malikan ka tukang nyaritakeun kaayaan di lembur dungus sabada rengsek pasualan jeung Ki Jalak Roncenak sarta Aki Wiraga mereka terangan ka sararea yen aman ayeuna mah lembur teh isukna brul jelema teh ka Imah Suhinta kalebe jeung kanca-kancana anu kungsi nyaksian peperangan antara Kirangga jeung Ki Jalak Roncenak kaget anu taya papadana
Sabab harita teh sidik pisan. Bilik imah Bruce Bros kadupakan ku siluman anu arereh perang. Kenteng marurag terus parepes. Tapi harita mah teu jiga-jiga kung si ruksak. Cek paribasa teh mah teu coceng kenteng hiji-hiji acan. Imah Suhinta anger we sakumaha biasana. Ari Suhinta jeung pamajikanana katut si Masnan rada asa-asa rek unggah teh, tapi gancang ku Bahjanta di bejaan. Tidak, ulah asa-asa euy. Da ieu mah aman imah teh, moal aya naon-naon deui. Abah mah nenyok ku panon sorangan. Setan siluman anu tadina ngajedog di dieu geus dibawa kabur ka nagarana. Pokona mah moal aya naon-naon, aman pisan. Sok cicingan deui we. Itu cek Bahjanta. Benar itu Pak Lebe? Ya, insya Allah aman, Hinta aman. Pak Lebe. Syukur atuh Pak Lebe. Masalan. Nam, maneh tiheula euy. Sok maneh tiheula unggah ka imah. Keun ge Bapak nuturkeun. Cek Suhinta ka si Masna. Heuglah. Nah, da teu sieun euy mah. Kalacat bulu si Masnan unggah ka imah. Nah, ada nyaksian ku tatanggana. Nyaan eueuh naon-naon teu aya pikasieun, malah mah kaayaan di jero imah ge tetep aman, teu aya parabot anu ruksak. Akhirna blus Suhinta jeung pamajikanana arunggah dituturkeun ku tatanggana gugek dariuk bari ting waliuk alak ilik kana kaayaan di imah. Tapi da nya teu kunaon-naon, beda jeung beja anu katarima ti Bahjanta yen imah teh hancur cenah da dipake perang ku siluman. Tapi nyatana teu kuwakieu. Atuh bungaheun sararea oge. Ayeuna kocapkeun di pipir imah. Harita teh aya anu nyumput saurang, teu wani campur jeung nu sejen. Malah mah nyalingker bae kanu buni. Papakeanana sing sarwa hideung. Tayarian iwal ti Jalil. Nu geus ngadenge beja yen jin teh geus kabur. Wah, saja mana anu bisa ngosir ki jalak roncenak, aduh, bohong, jika dina dongeng, aduh, omong kosong malulu. Siap, diruksak ku aing mah kabehanana oge. Cakeun wawalasna ti aing, tah si lebe gelo teh dipodaran ku aing, aduh. Itu cek hate Jalil nu amekeun ngadenge omongan batur kitu teh. Hatena rada pusing deui. Dumeh eta teu hasil. Ngeluh inung si Masnan kalah ka jag-jag keneh bae. Bis ngomong kitu leos kinit ningalkeun imah Mang Suhinta anu keur meujeuhna kadatangan tatanggana. Jalil mah terus ngelincit balik bari mawa nengnong. Hanya kehabisan mitra abujeng nengnong dedemit Curug Sanghyang karangan Kireksa dongeng garapan Mang Barna dinten ayeuna urang cekapkeun dugi ka diheula wae. Apunten semoga kelepatan insyaallah enjing urang terasin deui nuhun kana pangrojongna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.